syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walladzi sakempal dina kondisi sarang situasi mudah-mudahan tapi rumah tanggana 2 minggu jadi ternyata tengah jamin hajat badag rumah tangga lila laras mata kaya nu teu hajat tapi lila nu alus mah nya hajatnya bu nya lila gitu kan ya ieu mah nya teu hajat di sakedeung gitu ya. Karena apa? Karena awas di Quran yang paling pokok adalah Allah memberikan sebuah batasan kepada kita bahwa dalam rumah tangga ombak itu pasti ada. Sok lamun ibu-ibu bapak-bapak ditaruh saha di dalam rumah tangga nu teu gaduh masalah, sadaya lagi gaduh masalah. Malahan anu nyebutkeun teu boga masalah teh keur boga masalah. Saya ada yang konsultasi orang Bekasi, begitu calik di bumi atau begitu duduk di depan join nyegruk ceurik sajam. Ceurik we pa eta mah jalmi. Nyegruk ibu bade naon? Hoyong ceurik Ustaz. Nah, ibu cek teh, abdi anu ngawartosan namun hayang ceurik ka Ustaz Ucung kitu. Sajam Pak dingas nyegruk nangis Bu dugikeun ka Cirang angkat di bumi mah katingali ieuna ge si Roman wajahnya tidak segar mukanya tidak cerah begitu dia sudah menangis 1 jam itu kemudian wajahnya menjadi ceria. Saya menyimpulkan ternyata aya jami gaduh masalah tingali diceurikeun hungkul beres Bu. Ari ibu teh bade curhat moal Ustaz bade nangis saya hungkul. Begitu ditanya kunaon atuh ibu teh ceurik hungkul 13 tahun Ustaz abdi teu ngenging ceurik ku caloge naon da lamun abdi geus katingali nginging teh jo langsung tong ceurik asna kos au naon ni lebay jo gitu 13 tahun abdi tah ayeuna pawinan Ustaz diceurikeun sajam satengah Bu. Simpuring emut guru simpuring nyabas kieu lamun langit cedeum diceurikeun eta teh sok naon sok caang oh eta mata eta teh antibodi naik. Betul. Matak ibu-ibu sok panjang yiswana. Naon sababna loba ceurik. Beda jeung pameget mah hese rek ceurik. Sok pameget. Sataun sakali ge untung pameget mah eta ge dina lebaran. Dina lebaran eta ge Bu, eta ge lebaran ge kapaksa we ceurik peda pamajikan ceurik. Da sabenerna mah dah hese atuh. Makanya ibu kenapa Bu? Karena air mata mengandung lizomin dan itu akan menghancurkan bakteri di dalam tubuh. Makanya murang kali mun loba ceurik eta teh sok sehat. Mata kalau mun budak ceurik tong cenah jempean tapi cenah tamat. Ngarah naon? Ngarah kuat si budak teh antibodina. Sok ibu bisa terpercanten ibu barangkali lamun sok nangis lagi nangis kemudian disuruh berhenti dan dibentak oleh kita itu akan terjadi 6 gangguan jiwa nanti ketika dia remaja itu yang akan terjadi mun budak ceurik antep we da mualami dina bulan digugahkeun seger sadayana antibodinya bagus apa tah cocokan cepil Pak ngaras sehat tong seueur dadanguan hirup mah nya paling istri mah paling cepat frekuensi pendengarannya lebih cepat daripada laki-laki. Lalaki macan kadenge awewe geus kadenge. Mata pengajian seueur ibu-ibu naon sababna ibu-ibu mah kuat di dieu. Bapak-bapak mah kuat dina soca, mata dina lalajo loba lalaki sakitu we. Lamun ngaji lobana awewe naon sababna ngadangu ari pangaosan mah. Tinggal ku ibu di lobinya tatangga meuli TV can tepi TV-na geus kadenge dongengna ku awewe mah. Da stres segala didangu mah atuh. Sampai ibu itu dangu masih hajat hareupeun imah cenah. Ka gedung hajat badag gitu mah. Cek bapana teh mah urang hareupeun ieu, urang ka gedung ngomongkeun wae asup ka gedung. Diomongkeun keneh. Hajat sedek itu hayang ka gedung hareupeun imah we atuh cenah. Mah cenah bingung. Hareupeun imah diomongkeun di gedung diomongkeun geus tungtungna henteu hajat. Nah ulang tak ngaharulang sakit pamajikan tuntungna teu kumaha rek hajat moal eras na diomongkeun wae di ditu teu meunang asa teu meunang di dieu siga nu teu meunang tungtungna ngagaloer teu hajat Pak cek tatangga teh atuh hajat saeutik mah pan tadi keng hajat nang kurang sagali denge jadi we capek kana otak
mata hirup mah tong loba dedengean ngarasehat sakitu. Saya kalau buka klinik Bu, yang ataupun yang terapi kejiwaan, bagi saya yang pertama harus apa? Kamu kalau ingin sehat dan ingin pulih, jangan dulu mendengar sesuatu yang mengganggu ataupun yang mengganggu aktivitas. Kenapa? Karena 3 yang menyebabkan orang stres berat. Yang pertama adalah tontonan. Awas Pak, lalajo TV teh bisa stres Bu, sakit tuh. Makanya ibu tinggalnya, lamun unggal poe lalajo anu maot sok cobian, da jo stres kana otak. Unggal dinten atuh nu maot namahannya puguh atuh. Tong bujang-bujang dina TV Pak, ayeuna urang di masjid we nu ngumumkeun anu ngantunkeun da jo ngadeg-deg atuh. Alah si anu maot saha jol kitu we. Cobi unggal poe anu maot salmur geura. Cacakan langka nu maotna sakali anu ngadangun nu maot tiga deg-deg ka urang teh. Makanya dina TV mah tinggal nonton ieu gebeg, nonton ieu gebeg. Kenapa? Karena tontonan bisa menyebabkan orang stres. Mata atos ibu-ibu malah laju suara hati lah. Nya jelas eta mah boga lalakonna jeung penjahatna daripada lalajo ieu udah can puguh mana boga lalakon jeung penjahatna nya. Nah, jadi seperti itu. Kemudian jangan banyak didengar. Dulu zaman Bani Israil itu ada orang yang naik ke kuda kecil atau keledeng. Ya. Naik kuda. Budakna naik kuda, diomongkeun dituntun ku bapana. Cek tatangga teh, eta budak teh sopan cenah. Bapa nuntun kulna ge bapana nu naik. Cek bapana teh jangan turun naon. Gan ieu sehingga gandeng tatangasna. Naik bapana teh. Begitu naik bapana budakna turun dituntun. Cek tatangga teh, "Bu eta nya karohan Bapak." Naik kuda padahal eta teh nyaho kuda leutik keur budak. Tuntuna cek bapana teh, "Jang, Ujang naik diomongkeun. Budak anu bapak naik diomongkeun. Ayeuna urang naik duanana." Naik duanana. Begitu naik duanana diomongkeun keneh. Jang, ieu cenah eta kuda leutik kuduaan cing atuh nya teu boga teu gaduh otak tungtungna turun duanana. Begitu turun duanana dituntun kuduaan jami nanya tuh ngobrol keneh. Kumaha? Eta nya tuntun lain tuntunan atuh eta teh taekeun. Tungtungna duanana ngagoler duanana. Kenapa? Orang sering mendengarkan sesuatu bisa sakit. Kalau ingin sehat begitu. Kemudian yang ketiga, watarsya, ibu moyan. Awas, moyan teh dina Quran tos aya. Ashabul Kahfi itu 309 tahun dikasih sinar matahari oleh Allah dan akhirnya apa? Dia bagus. Kenapa? Karena dia mengatur vitamin D jadi naik. Moyan, mata tong nyarekan kanu moyan, kita sehat. Ya. Dan yang keempat adalah apa? Wa nuqallibuhum datal yamin wa datal shimal. Oleh Allah harus digerakkan tubuh manusia ke kiri dan ke kanan. Kalau manusia digerakkan ke kiri dan ke kanan, maka dia itu akan sehat walafiat. Ibu, bapak, cok ayeuna gerakeun ku urang ka pangajian, ka mana, iwati naon carana. Kalau tidak seperti ini, kita tidak bisa. Ya. Mata jalan gidigannya, jalan-jalan ka mana eta teh ku sehat. Dan jami teh damang cicing atuh di rumah sakit. Mata jalan-jalan teh sehat eta teh nya. Mata kalau aya jami jalan-jalan eta teh sehat. Ya, dan oleh Allah digerakkan setiap hari manusia seperti itu. Dan bayi, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau dia tidur itu 336 kali digerakkan oleh Allah. Makanya saya kembali kepada teori anak-anak. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak, ayeuna teh kelas teh tos retak Bu, barjan. Yang paling bahaya adalah apabila anak-anak akhlaknya sudah mulai bejat. Akhlaknya sudah mulai retak. Makanya tugas kita adalah bagaimana bapak-bapak, ibu-ibu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan situasi ini cepat dipulihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Malah simkuring kieu nya. Ramadan ayeuna mah sanes new normal deui, normal. Insyaallah. Ya, sanes new normal. Lah, berapa bulan Ramadan sekarang? Kenapa? Karena ini harus menjadi catatan bagi kita semuanya. Ibu-ibu, bapak-bapak yang dirahmati Allah, di dalam Al-Qur'an ya, kayaknya mereka panganten gitu ya. Panganten baru gitu. Baru teh barungah. Lamun baringung. Kita kumaha sebenarnya ya. Coba. Di dalam Al-Qur'an nih ya, ada 3 kalimat sakinah disebut oleh Allah. Hanya
hanya 3 kali oleh Allah disebut sakinah. Pertama surat An-Nisa 21, yang kedua surat An-Nisa 154, yang ketiga surat Al-Ahzab ayat 7. Ya. Dan itu apa? Itu berkaitan dengan pernikahan. Sedangkan sakinahnya disebut oleh Allah itu 3 kali, Ar-Rum, kemudian An-Nisa. Saya ambil satu. Ibu bapak begini, ya. Lamun kusim kuring ditaros, naon hartosna sakinah, sadayana bakal ngajawab tenang. Tapi aya jami ditaros, Pak Haji, Bu Haji, tos sabaraha tahun rumah tangga? Jawabanna teh atos 45 tahun. Kapenah teu sakinah? Nya kitu we Ustaz cenah. Kumaha kitu teh? Nya kitu we cenah. Mun ari sakinah teh naon? Nya eta we cenah kitu. Bingung kurang ngajawab nage. Naon sababna? Karena sakinah ini seperti apa? Seperti orang yang tahu nama ular, tetapi ularnya tidak tahu. Ieu teh orai belut, hanas ku urang ditewak orai, hanas ku urang diantep arepek teh belut, gitu. Dan orang pun saat ini memaknai sakinah itu sama seperti itu, seperti jami karena orai gitu. Apal ngaran orai, ngan teu apal oraina. Makanya saya jelaskan seperti ini. Satu, dina bahasa Arab kalau kalimat sakinah itu diambil dari 3 huruf, sin, kaf, nun. Kalau sin, kaf, nun itu maka muncul 5 makna. Yang pertama, ombak yang tenang itu disebutnya sukun. Ibu bapak naik perahu, ombaknya tenang, dari lebat perahu teh tenang atuh ku hate teh nikmat teh teh disebut teh sukun. Ya. Jadi bukan perahunya, walaupun perahunya itu kecil, walaupun perahunya itu besar, tapi kalau ombaknya besar, maka orang yang ada di perahu itu menjadi tidak tenang. Makanya yang menjadi persoalan bukan parahuna, tapi naona tah ombakna. Jadi dina rumah tangga mah bakal aya omakna badag, omakna alit. Bukan masalah besar dan tidaknya hajat ibu rumah tangga mah. Kenapa? Karena ada orang yang hajatna badag tapi rumah tanggana sakedap. Aya jami bu hajatna leutik rumah tanggana lila. Saya pernah diundang, begitu ditaros, Ustaz kita CF 485 juta hajatna di gedung bu, di hotel. Wah ini agreng cing biasa kempal. Dina kondisi sarang situasi mudah-mudahan bapak-bapak ibu-ibu sadayana aya dina sehat walafiat. Yang perlu dipahami dan perlu dipelajari oleh kita sebagai umat Islam bahwasannya di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah memberikan sebuah batasan kerangka bagaimana kita menghadapi hidup dengan berbagai persoalan terutama yang berkaitan. Cukup lamun dipakai kebutuhan hidup, tapi loba lamun dipakai gaya hidup sok capek karena hidup. Jadi hidup mah tong loba gaya sok capek. Kantos hirup mah kudu butuh bu ngarah teu capek. Makanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala huwallazi anjala sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'a imanihim. Lihat lagu Aisyah itu menggambarkan romantisme kesakinahan. Kata Rasulullah, engkau lari aku kejar dina laguna teh ta Aisyah. Uucingan bahasa Sunda mah bu. Menikmat teh Nabi mah jeung Siti Aisyah teh sok uucingan. Aisyah lumpat ka ditu diberi ku Nabi dipangkon ti pengker teh bu biasa Aisyah sareng Rasulullah teh. Jadi Aisyah ka dapur diberi dipangkon ti dipeluk dari belakang. Uucingan bahasa Sunda mah. Eta teh nikmat nu kitu teh. Lain mah maungan wae. Nya gerem ngegel masalah kieu teh diraca unggal poe. Nya. Ya, mama
gerang ngaji sia kunaon Nabi mau uci nganter ya grama maungan atuh kali-kali tinggal atuh Bu di urang ge sok aya geuningannya kan Rasul mah diberi Siti Aisyah teh kaditu diberi kaditu diberi ka dieu ka juru diberi ku Rasul upami ka dapur diberi ku Nabi eta teh kitu dina rumah tanggana teh di urang ge sok aya geuning nu beberiknya ku pamajikanana kaluar saer we hafal mawa nyere eta mah lain Aisyah nu kitu mah atuh ya Aisyah mah di jero imah atuh nini mah sok praktek si ganu enteng gitu Pak itu si ganu enteng Bu kenapa karena itu mengaktifkan hormon namanya endorfin atau hormon apa ini mengandungkan feromonisme namanya kenapa kalau istri sering berkeringat dan keringatnya diusap oleh suami itu akan mengaktifkan hormon feromon dan itu witing tresno jalaran suti kulino cinta muncul dengan sendirinya dengan keringat makanya murang kali lamun uih putsal uih ameng ngoprot kesang tong dicabak ku budak ku batur kesang budak sabab namun dicabak ku batur si budak sok apet ka batur langsung ku ibuna langsung ku ramana budak balik di kaluar di kadon amang Bu ngoprot kesan gabruk ku urang hormon feromon napal dina diri urang di Spanyol lamun ayam urang kali ui sakola tidak boleh anaknya dipegang oleh orang lain termasuk pembantunya kecuali oleh orang tuanya supaya dia apet pada orang tuanya beres sakit tuh caroge uih di kebon uih di mana nya di sawah ngoprot kesang gawat peluk letak ya dari bisi aya nu ngusap batur sok kumaha ya eta sesuai teh eta ya ada yang lebih dahsyat dari itu letak ku itu lalawora itu teh dia tidak akan hilang dalam ingatan ya sok daripada engke diletak batur lalawora ka ibu engke jadi haneueul geus nanas teh diletakkan ku mama jadi we diletak batur tuh ya da enteng rumah tangga mah tuh ya eta nu dongeng eta teh ari udang sare ari manuk diketrekan ari bojo diantem Abeuna paling udang sare teh kitu ketrek pamajikanna ngahulang saya tidak lebih berharga dari burung katanya tah dugikeun ka kitu tinggal dua Bu tinggalnya ya sakinah tinggalnya yang kedua Aisyah itu apa dia itu kalau marah dicubit oleh Nabi hidungnya wa ida godiba ya beliau akasaan bah lamun amak dikieu kunai tara Rasul mah nyentak tara molototan Nabi mah tapi pangamungna dikieu teng dikitu urang dikitu dikaluarkeun umelna beda deui eta iya mah dikit Bu aduh eta teh ini mengaktifkan enzim atau mengaktifkan apa ini mengaktifkan hormon endorfin karena di sini langsung berhubungan dengan siklus oksigen dan Nabi mengajarkan lamun amak dikitu towel tong dipencet towel beda deui dipencet mah aduh eta teh sok geura ibu cobian keur amak kieu we Pak itu langsung turun Pak 40% marah. Dan saya mempraktekkan ke anak. Kalau anak marah, saya suka begini. Adek, itu langsung turun marah. Coba ya. Lamun aya debt collector ngamek. Nya irungna we kieu. Coba ya. Nu rek ngamek anu ibuna naonan ieu. Tuh, itu. Karena di sini ada apa? Ada syaraf-syaraf simpul ke otak. Yang itu apabila disentuh, Nabi mengatakan wa ida godibat akasa anpaha oleh Rasul dicubit hidungnya. Di enteng atuh tinggal rumah tangga teh nya teu berat praketinya lulumpatan noel irung ada teu kudu make pokona mah kitu we kalau bojo hoyong ka restoran cabak irungna poho ya Pak itu cenah itu sate marangi entong jeung usah lucu ge toel lek deui poho deui eta 13 restoran kaliwat kabeh ayeuna asup ka imah ngagodog mie we
Nah ente ngadu mah itu siga ente itu sampai bukunya 3 jilid itu, dan itu disusun oleh orang Jepang. Sampai yang terbaru adalah The Miracle of Enzim. Apa? Aisyah itu lihat kalau Rasul minum itu di gelas bekas Aisyah itu enzim. Aisyah mau pamingal Rasul mah pamingal eut bu, eut nate tilas lambein Siti Aisyah. Dan beliau selalu kalau berada di rumah Aisyah, beliau tidak minum kecuali dia dibekas di bibirnya. Dikit aku minum di bekas bibirmu, ya Aisyah. Laguna apa? Si Sibian teh ya. Tinggal dikitu naon margina karena dari istri nempel enzim lain, dan itu begitu suami menempelkan kembali berpindah terjadi simbiosis mutualisme enzim, dan itu akan menurunkan asam lambung, dan itu akan meningkatkan enzim cinta, itu akan meningkatkan daya tahan tubuh manusia. Adanya di mana? Di sini. Mata kapungkur murang kali lamun tuang dibeuweung ku ibuna. Leres. Enzim. Budak lah beuweung lah budak jarajak. Teu aya boga panyakit. Malah si murang kali apet ka indungna. Naon sababna? Dibeuweung tuangna. Dibeuweung gitu. Ayeuna budak ayeuna ade makannya dibeuweung sama mama. Gitu budak ayeuna. Ya. Sama apa atuh ku bapana komo rodo teh abah ku abah atuh lah orang dari dia aya enzimnya. Kakek saya kalau ngobatin orang itu dia kalau ada anak yang demam itu jarang disuntik dulu di kieu tahu lek budak teh dina punakna duka di dia bisi aya sepuh kapungkur ngalanongan nu demam teh dikitu tep lek di kitu. Kenapa? Ada enzim di sini. Ada enzim di sini. Dan bukunya disusun oleh Hironaya Makasi, seorang profesor ahli enzim yang dia bisa mengobati orang-orang yang bermasalah dengan apa? Dengan pencernaan. Dan itu ternyata obatnya ada di sana. Enzim lain. Ada di mana? Kalau engkau minum, aku minum di bekas bibirmu ya Aisyah. Mah, iya bapak yang minum. Eta aya tilas mama gelas nu anyar atuh. Beda saeutik jeung Siti Aisyah teh nya. Makanya hebat Bu. Pak ini catat hadis Nabi riwayat Imam Al-Bukhari. Ada 3 doa Aisyah yang tidak diberitahukan kepada istri-istri Nabi yang lainnya dan disampaikan setelah Rasul tidak ada. Apa doanya? Ya Rabbuna, wahai Tuhanku, aku ingin Rasul meninggal di kamarku. Dan Rasul akhirnya wafat di kamar Siti Aisyah yang sekarang jadi raudhah. Ibu bapak umroh haji engke ngalangkung payunan raudhah eta teh kamar Siti Aisyah. Dan itu doa Siti Aisyah. Aku ingin Nabi beliau itu dia itu meninggal dan wafat di kamarku dan diizinkan oleh Allah. Doa ini tidak diketahui oleh istri Nabi kecuali setelah Rasul meninggal. Doa yang kedua apa? Aku ingin Rasul meninggal di pangkuanku. Rasulullah meninggal di pangkuan Siti Aisyah di sini. Dan Siti Aisyah yang mentalkini Rasulullah. La ilaha illallah di pangkotku. Tah eta teh tina sakinah eta. Lamun sakinah doa urang diijabah ku Allah. Sok tinggal. Doa Bapak diijabah ku Allah. Akhirnya Rasul meninggal di sini. Dan terakhir Siti Aisyah berdoa kepada Allah, ya Rabbuna, wahai Tuhanku, aku ingin air liur Nabi bercampur dengan air liurku. Dan akhirnya pada saat Rasulullah meninggal, keluar air liurnya dari sini dan berwarna putih, itu disedot oleh Siti Aisyah. Bapak Ibu, air liur yang keluar pada waktu meninggal dunia itu disebut dengan enzim lain. Dan itu hasil penelitian dapat meningkatkan antibodi dan orang akan tidak sakit. Dan Siti Aisyah sampai meninggal dunia, beliau tidak sakit tapi beliau meninggal dibunuh oleh Yahudi. Karena Siti Aisyah jaga Pak. Dan itu keluar dari sini. Rasul ngantunkeun keluar putih sedot ku Siti Aisyah. Paham? Ini dari yang tadi. Rasulullah kalau minum di bekas bibir Aisyah.
Jadi lamun caroge kada bisa diamalkeun ayeuna ya. Ya bisa diamalkeun ayeuna. Caroge bisa. Bui dan ibu boleh ti dieu keur kulem kaluar ti dieu bisa jauh disedot da deui. Nu ieu mah lain enzim nu ieu mah. Dah, Lin. Ya, enzim mangke lamun tos ngandunkeun itu dari orang yang dicintai. Ari kaluar nuju bobo malin enzim namanya zigong. Nah, tuh. Ya, jadi sebetulnya Ustadz, apa dampak dari sakinah itu? Satu, sehat. Walaupun punya penyakit. Ya, ini terakhir kata Imam Al-Maraghi. Kalau orang sakinah hidupnya, maka dia sehat walaupun punya penyakit. Paham ya? Sabab boga penyakit karena sehat itu sakit tuh. Ya. Itu yang pertama. Yang kedua, orang kalau sakinah, maka batinnya akan damai. Tenang, naon we cararaan Bu, ku sakinah mah. Sakinah mah teu boga duit ke warung teh caang. Bu, rudet mah Pak, ku rudet loba duit ke warung teh poek. Para roe kan ngali warung teh. Nya, tapi dengan sakinah batin akan damai. Yang ketiga, dengan sakinah doa-doa diijabah oleh Allah. Punten. Jadi lamun dina rumah tangga aya doa-doa nu loba ti diijabah ku Allah, bisi aya nu ngurangan sakinah sakitu. Dalam sakinah mah doa ti diarijabah Pak. Karaos nikmatna luar biasa. Yang keempat kata Imam Al-Maraghi, kalau orang sudah sakinah, maka dia diajak dalam kebaikan pun akan mudah. Tah eta we ti Ustad bakal pangantennya. Hidup duaan nu parantos di istrinan. Mudah-mudahan cingkenging mutiara kesakinahan mung 3 huruf sin kaf nun, tapi engke efekna luar biasa. Dan itu akan melahirkan 4 dari sesuatu yang sangat besar. Yang paling pokok adalah apa? Doa kalian selalu dijabah oleh Allah, dan nanti minta rezeki pun akan dijabah oleh Allah. Dan yang paling pokok adalah apa? Diajak karena kehadiran bareng teu berat, berarti sakinah. Bu, salaki diajak hade berat hese kurang, berarti anu teu nyambung hate leres. Dalamun nyambung mah babari duanana. Nya. Bojo diajak kanu hade hese anu teu nyambung hate, berarti anu ngaganyel sakitu we kuncina. Ku sakinah mah moal eta teh bakal rengse sadayana. Mudah-mudahan naon anu nembe ku sim kuring parantos didugikeun cekaplah tong lami-lami teuing dan nuju corona. Pangaosan nuju corona mah di Bandung we mung 15 menit. Teu kenging lami. Tah mudah-mudahan ibu-ibu bapak-bapak ku sim kuring doakeun sadayana sehat walafiat. Amin. Digampilkeun rezekina ku Allah, keluargana barokah. Khusus kanggo daerah ieu, insyaallah mudah-mudahan enggal diangkat segala permasalahan, terutama corona anu ayeuna nuju aya di Indonesia sadayana. Bapak Ibu, shoibul maqasid, terkhusus sim kuring ngadoa barokallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khairin. Qad abdullahu rizqan akhir. Mudah-mudahan rezeki anu parantos dikaluarkeun enggal digentosan di ku Allah kudu langkung sae. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.